janing hata indung berang jeung putih kamelang mama kadedeh mama hidup ayeuna di ais ku mamah anakku di ais panungtungan sababara tahun katukang hidup di ais di ayun ambing dirawu di panggung ku mamah hidup ku berak hidup lahir ke alam dunia mamah hidup ngadoa ke Allah ya Allah hatur nuhun parantos di paparinan putri anu sakieu sampurnana panjangkeun yuswa putri abdi sehatkeun putri abdi paparinan rizki anu jembar anu barokah pikeun putri abdi paparinan jodoh anu sami nyaahna dedeuna sapertos nyaahna mama hidup ka hidup anaknya tah eta salah sahiji doa mama hidup anu ku Allah diijabah geulis ayeuna hidup cunduk waktu ninggang mangsa bade ngajatuk rami eta salah sahiji doa mama hidup doa anu diijabah ku Allah kalayan ku kaikhlasanana geulis anu salami ieu hidup kantos nyentak mama hidup anu salami ieu mama hidup kantos direrepot ku hidup alhamdulillah anakku mantena ikhlas ridho kalayan insyaallah pamugi mama hidup sing salawasna kenging kabagjaan ku Allah amin ya Allah ya rabbal alamin hidup muntang kanu jadi bapak hidup wawakil bapak hidup anu insyaallah sami nyaah dedeh ka hidup anaknya yen salila ieu bapak hidup dug-dug hulupet nyawa anaknya ngabelaan hidup nyaangan hidup sangkan hidup henteu poekeun ngadidik hidup sangkan hidup jadi jalma anu berguna pamugi kasayan mantena Allah singa bales karena kabagjaan bapak hidup anu insyaallah pamugi Allah maparinan syurga pikeun ibu ramah hidup amin ya Allah istajib doana salami ieu diteuteup anaking soca mama hidup salami ieu mama hidup anu sering kasentak ku mama hidup salami ieu hidup kantos ngabohong kanu jadi indung anu sakitu bela salila ieu ka hidup anaknya salila ieu hidup kantos ngajaheutan manah mama hidup anu sakitu bela na anaknya ka hidup salami ieu rawuh sampean niatkeun karena Allah wasuh sampean mama hidup anaknya dirawuh sampean niatkeun karena Allah astagfirullahalazim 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 ya Allah ya Rabbi seueur pisan kalepatan salami ieu anu pernah dilakukeun ku abdi anu kantos ngarerepot indung abdi ti kawit abdi lahir dugi ka ayeuna hapunten segala rupi kalepatan abdi ya Allah hapunten segala rupi kalepatan indung abdi sehatkeun bagjakeun indung abdi ya Allah ya Rabbi hatur nuhun parantos paparin indung anu sakitunya anak dedehna ka abdi salami ieu pamugi Allah maparinan kabagjaan pikeun mamah abdi diangkat lalaunan sampai anak geus anaknya dielap lalaunan astagfirullahalazim astagfirullahalazim ya Allah ya Rabbi hapunten segala rupi kalepatan abdi hapunten segala rupi kalepatan bapak abdi bagjakeun bapak abdi ya Allah hatur nuhun parantos paparin bapak anu sakitu tanggal walerna ka abdi nyaahna belana dedehna salami ieu ka abdi pamugi Allah maparinan kabagjaan kalayan Allah maparinan syurga pikeun bapak abdi ya Allah ya Rabbi dielap lalaunan geus anaknya diangkat sampean saumi diseungitan oge sampean bapak hidup pamugi hidup sing salawasna tiasa nyengitan bapak hidup anaknya pamugi hidup sing salawasna jadi putri anu dedeh nyaah kanu jadi bapak hidup ngalih ka mama sorga teh aya dina dampal sampean indung anaknya susu sorga eta suhunkeun sorga eta ka Allah pamugi Allah
maparinan hidup kabagjaan lahir batin dunia rawuh akhirat. Dadah duh anake cima indung barang peti mabah mah ukur ngadong muka hidup pinangkin baca yuh dina pangkonan indung hidup anak ampun mama ya abdi putri salira hapunten abdi anu salami ieu kantos ngarerepot salira dikawin abdi lahir dugi kayu abdi anu tajan tiasa ngabales karena naon rupi kanyah ka didih salira abdi anu ageng dosa abdi anu sering ngajaheutkeun manah salira rindokeun abdi mama hapunten sagala rupi kalepatan abdi ikhlaskeun abdi doakeun abdi pamugi rumah tangga abdi sing janten rumah tangga anu pinuh ku karidoan ngalangkungan ridona mama pamugi lawang hampura muka pikeun abdi ngalangkungan hampurana mama pamugi lawang kabagjaan muka pikeun abdi ngalangkungan pidoa mama doakeun abdi mama doakeun abdi pamugi mama sing sehat panjang yuswa kalawan bagja dunya rawuh akhirat sakali deui doakeun abdi sing jadi rumah tangga anu pinuh ku kabagjaan anu pinuh ku karidoan ti Allah hatur nuhun kana nur pikanya ka didi salira salami ieu dadah duh anake cima apa barang pati apa mah ukur ngadong kun fayakun kukeun sana nyuuh gelis anake nyuuh dina pangkonan bapahin apa ieu abdi putri saleh hapunten salami ieu seueur pisan kalepatan hapunten abdi anu doraka anu sakitu seueur pisan ngajaheutkeun manah salira salami ini didoakeun ku bapa dihampura geus anake pamugi hidup sing tinu jeung kabajaan hampura apa mung semet ngimi kanya hidup hampura apa teu bisa ngabagjakeun hidup salila ieu hampura apa teu bisa ngawujudkeun naon rupa cita-cita hidup salila ieu ampangan ukur bisa mereka nyaah kadidih jeung doa pikeun hidup pamugi hidup salawasna sing kenging kabagjaan kalayan rumah tangga anu sakinah mawadah jeung warohmah amin ya Allah ya rabbal alamin ridho Allah bakal lungsur ka hidup ngalangkungan ridona ibu ramah hidup anu ieu ku kituna suhunkeun ku hidup kaikhlasan karidoan marantena pamugi lawang kabagjaan muka pikeun hidup ngalangkungan pidoa ibu ramah hidup anu ieu ma abdi nyuhunkeun ridona ti mama mudah-mudahan rumah tangga ayeuna mah apunten aya dacan biasa balas naon ku mama dimasihkeun ka aya apunten aya repot we mama apunten aya sagala nu aya dilakukeun doakeun aya sing janten rumah tangga anu sakinah mawadah warahmah apunten aya teu jantiasa
mama sing sehat panjang yuswana sareng aya dina lindungan Allah bahagia dunia akhirat. Rabbi firli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayah, Bapak sejangan doakeun ka hidup. Pamungkin hidup dina rumah tanggana sing aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Sing kenging kabagjaan dunya sareng akhirat. Oge sing jantung rumah tangga anu sakinah, mawaddah warahmah aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Oge sing dipaparian keimanan, katakwaan, kasolehan, kasabaran ku Allah Subhanahu wa taala. Oge sing ganten putra, sing gaduh putra, upami istri sing soleha, upami pamegat sing jadan putra anu soleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya rabbal. Ya Allah ya Rabbi, abdi sumujud payunan Allah, disakseni Ibu Rama abdi, kadang wargi abdi, hapunten segala rupi dosa-dosa abdi ya Allah ya Rabbi, hapunten segala rupi dosa-dosa Ibu Rama abdi, bagjakeun abdi, paparinan abdi rezeki anu jembar anu barokah pikeun ngabagjakeun Ibu Rama abdi, paparinan jodoh ieu jodoh sajati ti Allah. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama bainakuma bi khair bi barakati umul Quran al-Fatihah. Wa nung teras wa dedek paling mana sok hidup teras nguriling wae geus anaking nyuhunkeun pidoana ti sadayana. Salam alaika ya Rasul, salam alaika Ya Nabi salam alaika salawatullah alaika. Ya Rasul
Sallallahu alaihi wasallam. Marhaban Ya Habibullah. Sallallahu alaihi Muhammad. Naiknya sung tangan. Marhaban Sallallahu alaihi wasallam. Marhaban Astagfirullah. Roba baroya Astagfirullah minal Sok makan. khotoya. Welas asih Allah anu pohara. Ya Allah Gusti abdi ageng dosa. Hapunten abdi hapuskeun dosa abdi. Istajib doana Istajib doana Istajib doana Istajib doana. Mamahna palih mana? Allahumma sholli Eta oge doa. Doa hidup sing salawasna eling ka Allah. Sing salawasna tumut taat ka Allah. Ngalaksanakeun naon rupa parentah Allah. Pamugi hidup sing salawasna ngajauhan larangan Allah anaki. Doakeun mama hidup dina sujud hidup. Doakeun mama hidup dina satiap bismillah hidup. Pamugi doa anak anu soleha sing ngajajabkeun mama hidup ka syurgana Allah. Amin. Ya Allah, ya Rabbal alamin. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Ya Rasulullah Ya Habibullah. Alhamdulillah rabbil alamin acara ngarasaring siraman sampai panatos dilaksanakeun. Hapunten anu kasuhun. Cumariosna pribados di ieu haflah seueur pisan kalematanana. Seueur pisan banyolanana ku kituna hapunten anu kasuhun. Bilih pondok nyogok panjang juga ngajaheutkeun manah para ibu hadirin sadaya hapunten anu kasuhun. Kasampurnaan namah kasayan Allah anu kagungan. Kabodohanana hantiri di abdi nyalira ku kituna. Hatur nuhun kana naon rupi perhatosanana. Ditutupku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.